Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin warhamna wal muslimin waqina wa iyyahum syarra masaa'ibid dunya waddin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi tepatna wengi Salasa, urang sadayana ku Allah dipertemukeun dina tempat anu mulia nyatana masjid. Tiayasane sejang ngalaksanakeun tugas nyatana tolabul ilmi, mudah-mudahan barokah tolabul ilmi, barokah milarian ayeuna ilmu. Hirup urang sadayana, kahirupan urang sadayana, keluarga urang sadayana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Palawargi kaum muslimin jamaah anu istiqomah, mangga urang lajengkeun kana hanca hikam anu katunda. Bismillahirrahmanirrahim. Mata a'toka ashadaka birrohu wa mata mana'aka ashadaka kohrohu fahuwa fi kulli dhalika muta'arrifun ilaika wa muqbilun biwujudi lutfihi alaika. Manana mata a'toka, kapan-kapan maparin Allah ka anjin. Mata a'toka iraha maparin Allah ka anjin. Mata a'toka kapan maparin Allah ka anjin. Ashadaka mangka ningalikeun Allah ka anjin. Ashadaka mangka ningalikeun Allah ka anjeun birrohu kana kasayan Allah. Wa mata manaaka jeung iraha nyegah Allah ka anjeun. Wa mata manaaka jeung kapan nyegah Allah ka anjeun. Ashadaka mangka ningalikeun Allah ka anjeun. Ashadaka mangka ningalikeun Allah ka anjeun qahrahu kana maksana Allah, qahrahu kana kawasana Allah.
Fahuwa mangka ari Allah fi kulli dzalika dina sakabe maparin jeung nyegah fi kulli dzalika dina sakabe atoka jeung manaaka mutaarifun eta anu ngenalkeun muta'arifun eta anu ngenalkeun ilaika ka anjeun wa muqbilun jeung anu narima biwujudi lutfihi kalawan aya lembutna Allah alaika ka anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Naon rahasiana dina susunan tawasul aya wirid ya latif? Jawabanana bungi ayeuna. Naon rahasiana dina susunan dikir, dina susunan tawasul aya wirid naon? Ya latif. Ya latif. Ya latif. Nah, geus ngaji hikamungi ayeuna pasti hayang geura malam naon geura? Hayang geura malam Jumaah. Ya latif atau al-latif adalah salah satu asmaul husna. Saur Allah walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang indah. Allah memiliki nama-nama yang bagus. Maka kalian harus berdoa kepada Allah. Kamu harus memohon kepada Allah dengan asmaul husna. Jadi ngadua ku asmaul husna teh langsung perintah siapa? Perintah Allah. Al-Basit itu asmaul husna. Basit bakna ngau alif, jadi ya basit gitu asmaul naon teh da tinggal naon atuh tinu 88 teh geus kumplit kabeh. Abdi mah hoyong engal berangkat ka tanah suci ya Rahman ya Rahim tinggal sakit. Insya Allah berangkat. Kumaha we carana? Asup kana koper sebenarnya. Pilih nu naroske. Abdi daftar geus lami tapi can aya panggilan keneh. Dipanggilna bade ku saha ieu teh? Bade ku petugas haji, bade ku Ijroil. Abdi mah hayong engal dipanggil ku Allah. Carana mah kumaha Gusti? Cek urang teh. Geus hadiah ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya. Ayeuna daftar ayeuna daftar ka hiji perusahaan. Surat lamaran kerjana geus masuk tapi can aya panggilan ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Abdi teh geus ngadaftarkeun hate ka seseorang tapi teu acan aya respon reaksi spontanitas. Papangih cuek wae kolotna tarananya jamedud nu aya ya Rahman ya Rahim titah eta. Abdi mah rezeki naon wae sempit wae hayang dilapangkeun rezeki. Rezeki teh alim jang nyalira hayang bisa berbagi minimal ka kolot atuh ya Razzaq ya Razzaq. Abdi mah masantren belajar otak teh butek wae. Mohon tuluy ayeuna dibere modal ku seseorang atau ku orang tua kudu dikumahakeun ditutup ku Allah ya fatah ya fatah. Abdi mah hayang gaduh wawasan tinggi hayang gaduh ilmu anu luas ya alim geus kuat. Abdi teh jadi pimpinan hayang gaduh gereng wibawa karisma ya aziz ya aziz geus kumpul.
Abdi balik lamun liwat ka makam sok heueung. Ari Quran katalar, ari mingguan hikam rajin tapi papang hijeng makam Gusti nu agung eta bulu punuk hanyat kabeh. Ya Hafid, ya Hafid. Geus kumplit kabeh. Menta naon, Mang? Abdi mah hirup gede adat. Teu kaoh pamajikan telat muka panto, ya sabur, ya sabur. Aya. Janten di antawis Asmaul Husna atau di antawis Al Asmaul Husna adalah Al Latif. Kalau diundang ya Latif. Namana Al Latif lamun diundang jadi ya Latif. Qultu min asma'ihi ta'ala al-latifu war-rahim. Di antara nama-nama Allah yang maha luhur, di antawis jenengan Allah anu maha luhur adalah al-latif ar-rahim. Dak dipakai nangarannya Abdul Nawan, Abdul Latif. Gagah eta nama Abdul Latif. Kusabab suksesna teh ladang wiridian naon? Baruk budakna ti dingaran si Latif. Latif A, Latif B, Latif C. Aya kitu tah. Bawa ninggu tafaul jeung tabaruk eta. Kumaha cara ngabuktikeun latifna Allah? Kumaha cara ngabuktikeun ayeuna nyaahna Allah? Deudeuhna Allah kana jadi makhluk? Jawabanana, lamun urang hayang bisa ngarasakeun latifna Allah, lamun urang hayang bisa ngarasakeun lembutna Allah, mangka dituntut urang kudu waweuhlah jeung Allah. Abdi macan wau, wauhan. Kumaha cara ngawauhanana? Ibadah. Rek nu wajib, rek nu sunat, eta ibadah teh cara yang cara hayang diwauhan saha ku Allah. Urang ngaji malam Salasa teh hayang diwauhan pangeran. Naha abdi kudu diwauhan ku pangeran? Da ngaran-ngaran geus wauh mah sagarupa ge terhese. Jami wauh jeung petugas ayeuna kantor kependudukan. Da nyieun KTP jeung KK teh tarapa beulit. Kadieu jalan pipir jadi ya gitu dah. Wau jeung petugas samsat tara kungsi ka kantor mayar pajeg teh. Da naon teh atuh? Ladang wau. Tuluy wau deui jeung ayeuna saha? Wau deui jeung bupati. Da pas ngabangun teh keukeuh teh mere. Mahalna di naonan teh? Abdi kudu bisa wauh ka Allah ngarah abdi diwauhan ku saha? Carana abdi aina hayang diwauhan ku Allah ulah eureun ibadah. Rek nu wajib, rek nu sunat. Abdi ngahadiran mingonan malam Salasa teh ieu teh teknik, cara, taktik sangkan abdi diwauhan pangeran. Ngan abdi teh geus 15 taun ieu teh ngaji teh. Geus 20 tahun abdi teh ibadah teh kunaon teh diwauhan wae pangeran? Mana cirina? Begitu Allahumma geus ledeg hayang teh dikeun laksana. Berarti eta teh teu diwauhan saha teh? Ya Allah, abdi teh hayang seueur artos karek kabeak naon teh? Teu diwauhan teh. Ya Allah, mugi Gusti bojo abdi sing namihan nu aya ge naon? Nah, lamun urang can diwauhan ku Allah, carana deketan jalmi nu geus diwauhan Allah. Nya teu. Kabupati teu kenal, ku bupati teu dikenal, tong rieut deketan jalmi nu geus deket jeung saha? Kitu atuh. Oh, kahartos eunang mah. Jadi kumaha tuh? Ya kitu teh awe geuna. Ya Allah ya Rabbana. Kumaha contohna jang ngararasakeun hate bahwa urang teh meyakini Allah teh ada, anu buahna bakal wauh ka Allah jeung diwauhan bisa.
di zaman leutik baheula sok aya permainan susulumputan aya teh ayanya bahasana mah naon petak umpetnya ngalaman teh ngobat aya teh keur nyumputin nagih nih aya permainan petak naon petak umpet cek baturna teh urang rek nyumput tong dibejakeun siap tapi mana masuk waduh moa mah dibejakeun nyumput aya teh babaturanna teh nu ngaran Puad ngomongna teh ka Eko nya kok urang rek nyumput tong dibejakeun moa mun dibejakeun awas pokona mah kabogoh maneh ku urang nyumput teh Puad teh datang we sahada palam nya kok ningali Puad teh kok henteu goceng kok henteu gocap henteu sagepok sugan duit henteu nya ari geus kitu cek alam teh maneh ngawadul nya henteu sakali minang nya cek Eko teh da eleh pan disere-seret kuna sagepok mah bener Puad nyaho mana tuh eta Eko nuduhkeun teh kana tatangkalan lain ka saha lain ka Puad cek alam pan ngadat meureun ka Eko maenya maneh teh Puad kana daun cau kumaha cek Eko ari pa alam maenya aya cau eneuk teu dieuneukeun maknya ayat tangka cau oyag eueuh nu naonkeun eta tangka cau oyag ku sabab aya nu ngoyageun saha nu ngoyagna nu nyumput nya eta saha pir teu kaharti kadua endek eta aya kipasnya aya kipas ku deka M make pewangi tapi geus teu seungit eta mah maksudna bagian daripada kritik gitu. Ari angin abstrak atau konkret bahasa lain ari angin goib dohir goib ga goib dina panonnya teka tingali itu angin hejo teu bisa angin teka tingali angin teka tempo tapi keberadaan angin bisa dirasakan dengan pasti tiris ngahiliwir daun cau oyak-oyakan tu aya naon aya angin datang angin sok ngaruksak kenteng jeung tatangkalan angin naon angin puyuh kenanya eta teh sagede puyuh can jadi soang kenanya gaib bisa dirasakan Puadna katempo teh tadi henteu tapi keberadaan Puad yakin teh yakin naon yakinna sabab tangkal cau naon oyak ditanya we ari Allah aya teh aya mana Allah aya tong neangan dat Allah maneh bisa ngiceup teh dikiceupkeun ku saha maneh bisa ngalengkah teh dilengkahkeun ku Allah maneh bisa nyarios teh bisa ngomong bisa pidato teh ku Allah maneh bisa napas eta teh ku Allah maneh bisa nguping eta ku Allah maneh bisa ngagidig mingguan malam Salasa teh ku Allah tah eta cukup sakitu oyag maneh dalil ayan Allah beres sakitu heula anjeunna. Oh jadi kicip lain ku abdi lain dan di beresan mah kicipna terikin ngicip mana contohnya peda tika bijil bahasa siapa melotot mata naon melohok wekia ngaji naon tadi tuh inga peda tadi sarua ini kan lalu nanti tuh oh kaharti ya ini jadi abdi tadi tungtut kudu milarian Allah abdi tadi tungtut tadi perintah tadi tekan kudu milarian dat Allah cukup abdi mah meyakini keberadaan Allah meyakini latifna Allah dengan gerakna abdi beres percaya palam Puad aya percayanya teh kudu nempo naon Puad cekap ningali naon cau jadi sukan papagi jeung cau teh naon ya Allah ya Rabbana kitu tah ya Allah ya Rabbana salajengna
Naon rahasiana ieu alatif make dijadikeun doa? Alatif dibaca jadi ya latif. Minimal didikan ti pangarsa Abuya Bustomi Cisandri Pandeglang 120 salapan balik. Maksimal 12 naon? 12.000. Dina torikoh kodiriah naksabandiah 16 naon? 16.000. Nu diomongkeun bieu abdi mah sakali kitu pernah. Aya nu kitu pan. Nah, sabab ieu alatif rek ngabuktikeun dua hal. Nomor kahiji al-ato, nomor kadua al-man'u. Hiji rek ngabuktikeun naon? Al-ato. Al-ato teh pemberian, pamere. Kadua al-man'u, penolakan. Al-latif dibaca ya latif, dijadikan dikir al latif adalah jangan jawab dua persoalan dunia nu aya dina kolbu masing-masing. Pertama pertanyaan al ato pemberian, kedua pertanyaan al manu penolakan. Naon ari al ato? Sim kuring gaduh alumni ngarna teh Ustad Naon Atau ilah ya. Di bahasa Jawakeun jadi naon? Yanto. Sok hadir da malam Salasa. Jumat sok hadir. Soleh udah ketemu geus teh. Akhirna pas ngawitan mukim, Kang abdi mah hayang gaduh musola. Hayang gaduh madrasah tempat santri. Ah teu bisa Kang mah. Aya ge wirid, doa mah aya tah. Ya latif. Nya alhamdulillah teu lami aya ngaran jalmi berehan urang caringin boga toko namina Haji Qodir. Mun akhirna ku Pa Haji Qodir dipangbangunkeun nya jeung nusanes. Kang beres cenah kobong teh jeung musola teh tapi can dinamian. Dinamiannya ku sim kuring teh Al-Mu'to. Singkatan musola Yanto. Kumaha urang we pokona mah. Yang penting aya ngaranan we. Padahal al-muto teh masdar mim ato yukti itoan pahuwa mukti wada kamu to isi maful bisa isim zaman bisa isi makan bisa jadi muto teh hartina pamere jadi bisi papangih jeung jalmi ngaranana naon atawa toko merana muto eta teh pamere Kang namina muto muhun lamun dijieun akronim muto teh musola Yanto lamun dihartian kalimatna adalah pamere da heuh panaon. Artinya tika ayuna terdekin dihapus al-muto bisi kayak boga budak dengaranan si naman si muto ya latif ta. Lamun urang menta A, lamun urang ka Allah menta B, lamun urang ka Allah nyuhunkeun C, ternyata bukti itu disebut na ato atau disebutna al ato pemberian sesuai dengan permohonan mukto atawa ato cik urang ya Allah abdi hayang geura sehat itu lami teh naon maot eta sehat total eta ya Allah abdi hayang kataur sametan ternyata lunas itu disebutna ato atau al ato pemberian dari Allah sesuai dengan proposal doa. Mangga we, menta naon mangga? Ya Allah, cik Bos Rahardian teh. Hayam teh sina panjang naonna? Umurna wios dunungan uponok. Kade ari hayam panjang umur di dunungan bae. Cik Bos Rahardian teh ge Allah, hayam abdi sing barokah panena. Alhamdulillah. Melakna teh seueur miseukeun 12.000, untungna kuatkeun 120 juta. Eta teh al-anto. Pemberian. Amin. Pokona mah naon wae nu ku urang disuhunkeun ka Allah, kemudian laksana jeung bukti bahasa hikamna naon teh? Ato. Nomor kadua aya al-man'u, penolakan. Ieu al-ato buah dari al-latif.
ieu almanmu buah daripada al-latif. Sami. Penolakan model kumaha? Model kieu. Ya Allah, abdi hayang motor CBR 2 silinder 250 RRR. Ai beletak teh Vespa. Tah eta teh manu disebutna. Allah mere sesuai kamaslahatan manehanana, sesuai kapasitas dan kemampuanana. Lamun maneh dibere CBR cek pangeran moal mingonan, ulin selalu. Tapi dibere Vespa, nongkrong pangheulana di parkiran. Pamer. Itu. Dunianya. Ya Allah, abdi teh hayang mobil Toyota Alphard, cik saha? Cik Padarus. Maksudnya beri nanti ya Alphard gitu nya. Dibere nanti Toyota Rush. Eta disebutna Almanu. Bukan Allah tidak menghendaki Alphard, tapi Allah uninga kamaslahatanana. Sabab ngaji ka sama dalam jalan heurin, lamun tiga dora saeutik oge moal ngajedud teuing kana hate. Oh bener abdi mah enak jadi tampi kartunya tah lamun geus apa kadinya naon nu katarima ku urang moal pernah berburuk sangka ka Allah mah kadina mah ede bisa ieu mah. Ya Allah, abdi hayang bojo teh anu jangkung buadag. Bodi impor. Nu lunyu hinyai. Kos oli ka poe. Eta ngadua bebeakanana. Ketua pemuda. Pak Umuan nenanya. Ari baletak teh atuh. Tidak sesuai proposal. Mohon. Gusti ningkieu. Nah, kitu benya. Kumasur pangeran, geus ngaji hikam ieu. Eta mah lain ato, tapi naon? Man'u. Lamun anjeun dibere bojo geulis pisan, anjeun moal jongjon liar. Naon sababna? Sieun diheureuyan batur. Da maneh sok ngaheureuyan bojo batur. Oh jadi kadinya. Nomor kadua, lamun dibawa ke tempat umum, yakin bojo anjeun bakal jadi pusat perhatian. Pameget anu irungna teu belang sok terpesona. Arek jongjon moal ieu hate bojo pada motoan. Ceuk ceuk selfie ceuk ai carogena diantepan geura sok. Mentak aya nu ngahukuman ulama ning sapalik ulama makruh nikah ka awewe geulis teuing. Muhun. Salah kira sok hese pae. Pansieun dikawin batur. Mentak ka dejangnya boga dalil ya nya. Nikah jaga teh awewe teh teu geulis, ning teu geulis nya eta makruh teh kitu. Aina mah meunang dalil pa jamaah. Toh misalkan ning bojo teh tidak sesuai eta. Oh lain teh lakukan geulis model kieu mah kitu teh nya. Potongan model kieu meyakinkan, tapi abdi mah kan ngaji jongjon balik janari teuring rang dasan hayang. Tuh kitu kasep. Disebutna al-man'u. Mana jangan buktoskeun al-ato al-man'u? Aina malam naon? Salasa isukan malam naon? Malam Rebo, isukan teh Rebo terakhir bulan Sofar. Da Rabiul Awal atau Mulud jatuhna hari Jumat. Jadi pikeun jama nu sok puasa sunat mah Jumat teh naon? Saung, ngantong sadinten, makruh. Jumat mah teu meunang sorangan, kudu duaan. Mentak nu lahir Jumat kos baheri tah, keueung mah sorangan teh. Lamun rek puasa Jumat, wayahna kudu dua, ima jeung Kemis, wa ima jeung naon? Sabtu. Ngan ku sebab jatuhna awal bulan, mangka sunahna tilu ti Kangjeng Rasul ka Abu Hurairah, Jumat, Sabtu, Ahad. Lamun teu tiasa tanggal hiji, tanggal dua, tanggal tilu, engke caang bulan ayyamul bid, tanggal 13
14, 15. Tetiasa kene engkin ayamu sud poek bulan 28, 29, 30. Mun tetiasa kene tong ngomong. Da memang taras. Ayo enak mun tetiasa mun tetiasa. Sunnah. Abu Hurairah teh salah sawiyo sahabat yang paling dicintai oleh Rasulullah. Sehingga kan Kangjeng Rasul seueur masihan tausiah, masihan pepeling ka Abu Hurairah. Abu Hurairah keur ngarengkol we bobo. Aing ngarengkolna teh eta kos ucing. Apa di geus santri Abu Hurairah nya. Sahur Rasul teh, "Kum ya Abahir, bangun wahai sahabat yang tidur laksana kucing." Jadi nami asli nama Abdurrahman. Nami asli nama. Di kunyahan Abu Hurairah. Ternyata hesta sok naon. Sok ngarengkol gitu. Jadi rasakan ya kurang. Yang kurang sok ngarengkol mirip satu. Mirip kucing lah Abu Hurairah. Sahur Rasul Abu Hurairah kadia. Aya pikir sanaon Kangjeng. Kaula rek merepepeli. Wayahna tong dikantunkeun nya ti ka maot ge. Siap Kangjeng 86. Eueuhna kitab 86. Hiji anjeun kudu salat witir memeh sare. Wayahna sateu acan bobo anjeun kudu salat naon heula? Witir heula. Wasyab iwal wat atawa hadisna innallaha alwitru yuhibbul witr. Sesungguhna Allah witir atau ganjil, Allah mencintai ganjil. Barang siapa yang rajin melaksanakan witir, maka orang tersebut sedang menjalani proses untuk dicintai Allah. Sabarokaat hiji we hiji. Hiji witir. Pan dua mah lain witir naon? Syafi ganda. Witir mah tunggal. Abdi masuk tilu didikan taraweh dibawa ku imam da beres taraweh mah henteu deui geus lebaran mah panti ka ayeuna ning mentak abdi masuk aya jamit hayang geura Ramadan abdi mah nya aya nangkara aya keindahan taraweh lain pada muci taraweh witir da teu bisa ku digusur wae imam nya adnal kamal tilu lah muhun. Abdi mah hayang leuwih 5 7 8 maksimal sabaraha 11 di dieu seueur kana sok witir 11 nya mang didin nya teu kantos pan. Itu pesan Kangjeng Rasul ka lamun urang berusaha ngalaksanakeun witir bade sateu acan bobo mangga padamelan Abu Bakar Siddiq, padamelan Utsman bin Affan, padamelan Imam Asy-Syafi'i, witirna tos ba'diyah isa langsung. Ieu para kasepuhan witirna sateu acan bobo khawatir bisi kasiangan. Abdi mah witirna sok nutup tahajud, mangga padamelan Umar bin Khattab, padamelan Ali bin Abi Thalib. Aya contohna. Ieu sahabat darungkap ka Rasul. Kangjeng abdi mah witirna memeh bobo. Sae. Hati-hati maneh mah bisi kaburangan da osok. Abdi mah tos tahajud, oh kuat maneh mah tanginas keneh da tarahees pan, gapleh. Misalna gitu. Mangga. Bade sateu acan bobo? Mangga. Bade nutup tahajud? Mangga. Itu pesan dari siapa? Hiji pesan Rasul ulah ngantunkeun naon? Witir. Kadua, sahur Kangjeng Rasul usahakeun tiap datang bulan lain head ya. Jadi kana men ini. Tiap datang awal bulan saum tilu naon? Tilu dinten. Tah ieu teh simkuring ngomong ngungkul. Nyapan mandala ala khairin palahu mislu ajri pailihi pokona mah yang penting ngabejaan geus menang naon pan. Nang ganyaran isukan teh diterapkeun deui teh. Bu ka bojo, wayahna tanggal hiji Jumaah puasa tilu poe. Bapak arek moal dang geus meunang ganjaran ngabejaan. Heukeun aya lah jadi calo akhirat sakeudeung mah. Jadi marketing surga.
katilu wasiat Kangjeng Rasul ka Abu Hurairah, usahakeun tiap enjing ulah ngantunkeun salat duha. Salat naon? Itu wasiat Rasul sok dilulucankeun. Enjing keneh. Pokona mah lamun ayeuna terbit jam seberapa? Itu aya tuh suruk atau suruk. Katinggal ida. Ganti jamna isukan. Lamun suruk atau terbit jam 6 berarti waktu duha amanlah setengah 7. Enjing keneh. Di berang-berang masuk sanggeger sok. Biasana witir duha teh jam 7. Datang we tamu nih kan. Kiah jam 8 jenenge. Beda jam 8 teh, ke jam 9 anya. Ah, jam 11 ge aya keneh nya. Dikanteunna eta teh. Jam 1 aya nih kan ngacamling. Keneh eta ya masuk kitu. Pokona mah satungtung can waktu duhur, waktu duha aya keneh. Ngan sim kuring maresepna nyepeng cariosan Luqmanul Hakim kaputrana. Saur Luqmanul Hakim, wahai anakku tercinta, ya bunaya tasgir mahabbah, wahai anakku tercinta yang bernama Saron, kade maneh kapiheulaan ku sorahayam. Jelamun duha teh isukene rizkina keur diaurkeun tah urang nanean. Lamun jam 11 mulungan sesa eta. Nah, ngaranana ge panyesan. Anjing-anjing, ayahna we. Karaos. Sabab Kang Jo Rasul kan di nyarios di akhirat aya salasa wios pintu surga. Kadenya panto surga tong sarua anjing panto dunia. Lain tina panel. Muhun nya. Lain tina Lindor, lain Henderson, lain panto surga mah eueuh pantoan kan. Lawang wungkul bisa asup soteh lamun punya hak asup. Ngaran eueuh hak mah teu katempo. Kos lawang masih git teu jauh. Nu dulu mat mah cek Ustad Usman anu poek mah teu kadeuleuh. Padahal tara dikunci, tara ku DKM ge tah gampang. Ukar kieu mah. Kasur gancan wayam ya tuh. Saur Kang Jero Rasul di akhirat aya panto surga namina babun duha. Kos Masjid Nabawi babu Abi Bakrin, babu Umar, babu Usman, babu Ali, babu Salam madrasah di pentas. Itu kan. Tadi di Mekah gitu ga, di Madinah, di surga ge sami aya surga babud duha. Eta panto surga diperuntukkan oleh Allah bagi umat Islam nu teu wantun ninggalkeun duha. Kadinya duha mah aya ngaraosan pae. Da teu maot mah moal ka surga moal. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah. Gusti, hasil dididik abdi bisa duha sanajan 2 rakaat, tiap enjing abdi teu ngantunkeun duha, lain hayang surga da abdi mah di dunia keneh. Prayogi artos, Gusti. Kumaha sing halus ngomongna? Mangga we doana baca sok. Allahumma inna duha'a duha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal kuwata kuwatuka wal kudrata kudratuka wal ismata ismatuka Allahumma inkana rizki fissamai fa'an. Ya Allah, lamun rizki abdi di langit keneh engalungsurkeun ya Allah. Geus teu kiat ya Allah. Ringsek dikekeh aku wae ku kiai abdi can kami. Lamun jodoh abdi di langit turunkeun Gusti Engal.
wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Ya Allah, lamun rigi abdi di dasar bumi keneh engal, kaluarkeun Gusti. Mentak anu pepelakan sok beda hasilna tukang duha mah. Batur mah melak ayeuna tanur pare, bijilna sekian tangkal anjeunna kuteun double poin. Aya dua eta, ngagali sumur ge tara jero. Nu sok duha mah. Bara rigi. Wa in kana ba'idan faqribu. Ya Allah, lamun rijab di tebih kene, lamun rijab di jauh kene, caketkeun Gusti, caketkeun, capek abdi teh, mudag-mudag deureuh. Wa in kana mu'assiron payasir. Ya Allah, lamun rijab di sesah, sulit, permudah ya Allah. Gitu. Wa in kana haroman patohir. Ya Allah, lamun rigi abdi teh biasana tina sumber haram, tina judi, tina nipu, tina maling, tina riba jeung sajamana, patohirhu, Gusti hoyong dirobah pola usaha abdi untuk mendapatkan rigi halal kitu atuh. Lain halal dihara, lain haram dihalalkeun. Ku genahnya daging anjing jadi halal. Lamun haram bersihkeun Gusti hese nu haram hese bersih. Lamun haram dibersihkan genah koruptor. Korupsi 1 triliun nggak sejakarta. Ayo, korupsi 100 juta ahdak haram kan bersihkan Jakarta dong 100%. Mangga iya Jakarta ladang korupsi banyak itu. Ari tai hayam sakarung jeng tai hayam sacomot sami teu najisna. Eh nyebut beda nih. Nah make bedanya. Tai hayam sacomot jeung tai hayam sakarung najisna sami teh. Sami. Ngaran-ngaran duit haram rek sacomot, rek miliar, rek teh sarung. Oh, paya rada meunang rada. Aya hukum rada meunang. Ting ti mana hukumna eta? Saklek we sa Rasul innal halala bayinun wal harama bayinun wa ma bainahuma umurun mutasyabihat. Halal sudah jelas. Haram sudah jelas, halal bukan, haram bukan, subhat ngarana, remeng-remeng. Itu, ayo remeng-remeng teh kumaha, lah mangih kalapa di wahangan. Halal, halal timan, ada inu bogana di girang. Haram, ada prabawa cahi. Jadi kumaha subhat teh. Jadi tong atuh-atuh ting mangih kalapa teh ada hiji mah. Ayana, subhat teh nu kitu. Urang boga kebon di pager nanya buah batur murah keluarin pager nama ngaran itu teh subhat nanya cokot ya gae bisa jadi haram dah lamun jelema resep kana subhat sok digulipakan haram kuas jelema lamun ngalulucankeun sunat kaitna sok ngalawarakeun kana wajib lamun jelema geus ngalawarakeun kana wajib neraka mah ngadagoan mangga lamun jama geus ngalawarakeun qobliyah ngalawarakeun ba'diyah geus wani niatkeun duha kaitna wani niatkeun salat zuhur. Sok yang geus mimiti ayeuna wan teu tanggung jawab ka anak da kitu bakal dipijin pamajikan lagi. Mohon geus mijin pamajikan itu hati di aku gitu lagi. Ya Bang. Jadi wasiat Abu Hurairah berji. Tilu hiji ulah nganteun ke salat naon? Kadua usahakeun saum sabar dinten? Tilu nomor katilu bayana usahakeun salat naon? Duha yujeng sim kuring babarengan peperihan tahajud kaberangan wae saur Rasul aya gantina isu jadi duha teh gaganti tahajud ima tahajud henteu duha tong molotot manda heueuh. Oke deui ayeuna wengi Salasa enjing wengi Rebo nah dina bahasa kolot terutama kolot Jawa isukan teh berarti Rebo Wekasan atau Rebo terakhir bulan Sopar atau bulan Sapar geus Sapar gitu nana. Kuatkeun jadi sugesti jeung mitos jadi keyakinan tong kawin bulan naon kawin naon anjingna teh ka urang tong kawin bulan Sapar ceuk saha dina surat At-Taubah ayat 36 inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah
bulan ciptaan Allah teh 12. Bulan ciptaan Allah 12. Hiji Muharram, tuh kedua ini kan Muharram, Sofar. Berarti Sofar teh ciptaan saha? Lamun aya jalmi ngadamel satu karya, contoh lukisan. Lamun aya jalmi ngadamel lukisan, ku urang teh digogoreng lukisanana. Eta teh ngagorengkeun lukisan atawa ngagorengkeun walukis? Ah, kitu we. Bulan teh ciptaan Allah digogoreng, nah ngagorengkeun bulan, nah ngagorengkeun pangeran. Nah kitu we, gampang. Mentak bahasa Al-Hujurat, la yashor qaumun min qaumin, kaum yang satu tidak boleh menyepelekan menghina kaum yang lain. Sabab lamun ngahina jelema, hakikatna ngahina pencipta jelema. Engges ngaji jero mah, tong ludak ledek pokona mah. Ima liwat baturan pi omong. Jelema teh hideungnya. Ieu mah sungut teh, trigen repeh jadinya. Ka batur teh ampun. Tah si Haseum liwat. Nyeta. Dasa grup kritik jadinya. Dina kitab Aina Al-Mujarrobat Dairobi atau Mujarrobat Dairobi karangan Syekh Ahmad Ad-Dairobi, bab surat Yasin, di mana datang rebo wekasan, di mana datang ayeuna rebo wekasan alias rebo terakhir bulan Sofar, Allah bakal nurunkeun bencana. Malam rebo itu mana isukan, maghrib mimitian lagi turun lagi isukan. Naon bencana na? Nyarupa-rupa, bade corona ke, bade belek ke, bisul ke, beke ke, turun dah bulan naon deh. Atawa tingali coretna dina kitab Nihayatuz Zain, Sarah Qurratul Ain, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. 24.000 turun, bade nyobian 24.000. Kakarak nyeri huntu ge, ah, ganeng satatangga. Abdi mata nyeri waos saungit tetiasa bobo, ganeng. Lamun urang hayang meringankan beban ujian, lamun urang hayang ngaringankeun beban masalah, lamun urang hayang meringankan beban musibah, tolonglah lihat bencana orang lain, lihat musibah orang lain, lihat masalah orang lain, ternyata musibah orang lain lebih berat daripada musibah urang. Lamun cicing di kamar nyeri huntu asa pangripuna sa alam dunia, ameng ka rumah sakit. Batur maki ge ku selang. Nya daang ge geus dihuapan suster. Beri bubur wae dagingan. Rek liar teu bisa. Gitu kan? Tak kudu kitu. Undang hulang wae. Duh abdi mah. Teu gaduh bojo geus lami. Misalnya cek saha nya. Ya contoh maksudna kudu-kudu jadi motivasi kan. Cek urang teh karak sakit tuh batur mati ngali teu boga iman nya tak kitu. Jadi abdi mah semangat teh mah kawin-kawin tak kitu atuh nya diajar dewasa berpikir. Lamun urang menang musibah supaya sabar, sebab kabita ku ayatna innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, sesungguhna Allah bakal nyampurnakeun pahala orang-orang yang sabar tatkala diuji. Tingali musibah batur. Urang mah boga pamajikan ihnya. Tiap rek mingguan teh cemerut. Mingguan hayuh teh jadi duit. Cik urang teh, aduh berat. Tempo atuh. Musibah batu. Komo itu mah pamajikan nang ngajo ka sumur. Emang ngaringankeun beban mah lain ku wirid. Lain ku tasbih diputer-puter. Pake sirah heula. Duh abdi mah gaduh sametan ieu teh 10 juta ya Allah. Nah leutik tingali batur mah 1 triliun make rompi oren. Ya Allah. Tah kumaha carana Islam agama yang diridhoi Allah? Innadina indallahil, sesungguhna agama yang dibenarkan Allah, sesungguhna agama yang aturannya dibenarkan Allah adalah agama Islam. Sing pede jadi umat Islam. Islam itu bukan agama warisan.
dari mulai Nabi Adam sampai Rasulullah, kabeh Nabi 124.000 semua beragama Islam, akidahnya sama, Tuhannya satu, ngan teknik syariat nu beda. Ayat lain, wa may yabtagi ghoirul islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari agama selain Islam, maka agamanya tidak diterima oleh Allah dan di akhirat asup kana kelompok orang-orang rugi. Cek urang teh, ya Allah, hatur nuhun sampai detik ayeuna sanajan abdi butut beleguk, abdi masih keneh memeluk agama naon. Mentak pesan ti Allah terakhir, wala tamutunna illa wa antum, aranjin kabeh ulah maut, aranjin kabeh ulah pupus, kecuali aranjin kabeh beragama Islam. Islam boga cara. Saya meyakini versi ulama Syekh Ahmad Dairobi Al-Kabir bahwa dalam rebo wekasan Allah akan merumkan bencana. Saya siap, tapi saya punya senjata yang paling ampuh yang tidak dimiliki oleh orang lain, oleh umat lain, yaitu doa. Sa'u Rasul ad-du'a'u silahul mu'min, doa itu senjata orang mu'min. Ngan etam bencana dipuatna dina kautamaan surat Yasin. Jadi berjamaah na maca surat naon? Jadi malam Rebo berjamaah maca surat Yasin. Tong surat tanah. Maca surat naon? Surat Yasin. Di mana umat Islam, umat Kangjeng Rasul, malam Rebo tos maghrib ngariung berjamaah maca surat Yasin. Andai kata bencana tersebut jadi diturunkan, maka orang tersebut akan diselamatkan oleh Allah. Amin. Sakit tuh etong ditantang dan geus kena maripu. Mana gempa bumi teh rieg katingang teh ngomong da pae. Ngadua ayan. Ngadua. Malam Rebo kada hilap. Tong ka mana? Cicing we di mana? Di masjid berjamaah kabeh. Maca naon? Ni akang eueuh proyek. Ulah sekilo biung kana wilayah. Misal nangan aya insyaallah aya nama taun aya nama. Tah kitu nya teh nya bejaan. Bejaan ka di kampung masing-masing, yuk ah urang berjamaah naon. Ning aya nyebatkeun, wow, bencana mah cenah moal aya. Wios, ieu mah keyakinan abdi, kitabna geus disebutkeun bieu Al-Kabir atanapi Nihayatuz Zain. Dongkap ka handap bisa ningali kitabna, mun kapenak teangan ku sorangan, amun teu kabaca da gunul hese. Sok yang ngadoa, ngadoana tolak naon? Tolak bala, solawatna solawat naon? Mungjiat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatang tungjina biha min jami'il ahwali wal gitu. Kumaha tuh teu bisa? Kiai gawekeun sinaming pin urang mah tarima naon we? Pak Kiai kapayun? Abdi geus kompak ka bejing masyarakat. Tah Pak Kiai 15 juta. Pangdoakeun sing husu, ceuk Kiai ieu mah super husu pasti. Ah, maksudna ngabejaan urang semadal. Cap nuhun we. Ya mah ngabartosan ka Kiai di kampung masing-masing. Nya. Isukan badami mulai ngobrol sarerea. Pak Kiai urang gawekeun ayeuna. Pak Kiai abdi mah teu bisa ngadoana. Bagian Kiai mau jadi Kiai teu bisa. Pingtin ke wengi. Pokoknya mati asar abdi ngadaguan. Intinya. Lagi nonton YouTube kan. Ti asar ku abdi didaguan dipersiapkan di masjid. Dua anak ge keur dirangkum heula kabeh. Pak Kiai, abdi geus kakembal sadayana. Salamur ieu pingpin ku Pak Kiai. Pak Kiai dipanggil ceramah sabar biasa? 3 juta. 30 juta Pak Kiai. Abdi mah mending korban 30 juta daripada rusak keluarga, harta benda ku bencana. Cikai tah nu kieu masyarakat nu puduh teh. Cocok ieu mah. Didoakeun ka bae sing panjang umur. Ya, atuh deh. Ya Allah, ya Rabb. Kitunya. Kembali. Nah, entak tong-tong keung. Sanajan rek datang rebo naon, urang geus memahami Al-Latif. Sedengkeun eusina dua, Al-Ato jeung Al-Man'u. Rebo kasan rek diudag ku Ato, ya Allah, tolak bencana tina awak abdi,
tolak bencana di keluarga abdi, tolak bencana di kampung abdi, tolak bencana di negara abdi, di berewe disebutna ato mana hikamna, tingali mata atoka. Bila mana Allah maparin ka anjeun, bila mana Allah aina masihan ka anjeun, asyhadaka birrohu, Allah ningalikeun ka anjeun kebaikan Gusti. Lamun urang aya kahayang atok tea di kontanan di bere, Allah memperlihatkan kebaikannya, Allah memperlihatkan sifat latifnya. Kadua, wa mata mana aka asyhadaka kohrohu, ngan bila mana urang aya kahayang can laksana, bila mana ngadua can bukti, bila mana wirid can hasil, teraskeun, sabab wirid doa perlu perjalanan dan proses. Teraskeun. Namar gina, di mana abdi? Ya Allah, abdi hayang motor can laksana, cek urang ieu teh pembuktian kohrohu, pembuktian kuasa Allah. Apa pembuktiannya? Allah itu Tuhan, Allah itu pangeran, teu bisa diatur ku urang. Namar gina, Allah lain pembantu urang. Imu hayo ngakesak pangeran teh, Gusti kumaha ieu teh? Cek pangeran amit amit, ayo buka makhluk itu. Gitu kan? Baheula mah urangnya nyaan masih keneh-keneh ayeuna. Ya Allah ya Rabbana, naon rahasiana? Pahuwa fi kulli dalika muta'arifun ilaika. Allah nyumponan kahayang anjeun, eta teh rahasiana Allah ngenalkeun diri ka urang. Cek urang teh, ya Allah, abdi hayang sehat. Kemudian ku Allah disehatkeun, Allah mere kesehatan. Hakekatna ngenalkeun diri ka urang, saur Allah nunyehatkeun lain dokter, nunyehatkeun lain obat, tapi kaula wa idza maridtu fa huwa yasbin ya syafial amrod. Ya Allah, abdi hayang jadi ketua pemuda, ya Allah. Abdi hayang jadi ketua DKM, ya Allah. Laksana we, laksanana jadi ketua DKM, eta teh Allah ngenalkeun diri. Yen maneh jadi ketua DKM, syariat dipilih warga, hakikat kepercayaan ti Allah. Ya Allah, abdi hayang jadi lurah. Abdi hayang jadi kades. Abdi hayang jadi bupati, abdi hayang jadi presiden, saur Allah, kahayang maneh ku aing dicumponan, hakikatna aing ngenalkeun diri ka maneh, bahwa nu mere jabatan bupati, mere jabatan camat, mere jabatan lurah, mere jabatan presiden, kaula manusia mah hanya sabab jeung sareat. Jadi lempengna kieu, di mana urang ngadua sesuatu kemudian bukti, eta teh aslina Allah keur ngenalkeun diri ka urang. Kenali aing teu kudu neangan puad, cukup oyagna tangkal cau kitu atuh. Kadua, wa muqbilun biwujudi lutfihi alaika. Bila mana urang aya kahayang menta motor 2 silinder ternyata diberena mio ngebul opatak geuna. 2 tak. Cek urang teh, oh Allah keur madep ka urang, Allah itu Tuhan maha kuasa, tidak bisa diatur oleh makhluk. Kesimpulanana, mudah-mudahan ku ngaoskeun hikam wengi ayeuna, urang nu hadir khususna, umumna di mana wae, sing kenal ka Allah jeung dikenali ku Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.